kembang sungsang minangka pamuka lawang iya wayang nu jadi perlambang hirupna urang nu dipedara ku kidalang nu ngakhalan tapi sorana kagungan nu mahaweunang kidalang bade ngawitan ngagelarkeun pawayangan ngamalkeun agamana Islam jalindung abdi ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat Bismillahirrahmanirrahim antara rasa deg rasa kapirasa cupu manik bakalan ngerasa dilungguhan kuno kawasa kamana jalana nyaka talaga kal kausar kamana nampianana nyaka banyu mungin naon susukna tungkep emas ganda emas la ilaha illallah Muhammad Rasulullah laras